Sesalat COVID-19 mengeruhan mangpirang bisnis tur tausaha di Indonesia. Kukituna nguniang satu tas sasalat COVID-19 mangpirang metode dilakonanku pangusaha salah sahijina di widang kulinernya eta usaha catering. Upama ilaharna nu meuli kudu mesen dina jumlah nu rea, kiwari bisnis catering, sumaram bahkan na metode retail atawa mesen hijian. Usaha kuliner ke pangeruhan oge ku sasalat COVID-19. Kawasnu diebrehkeun ku Ketua Asosiasi Jasa Boga Indonesia Kota Tangerang Erin Nurmawati. Nalika sasalat COVID-19, omset usaha catering anu dikokolakeunana nyerorot 40 tepi ka 50% batan sasari. Tapi inovasi kawas nyiagakeun menu anu unik kawas tumpeng kebuli mampu ngahangkeutkeun usahana deui. Ekspansi keluar kota ge dipaju tapi ka target na nyiagakeun catering ke jamaah haji Indonesia. Tapi kiwari bisnis kulinerna geus sumarambah kana metode retail. Ini kan ada beberapa yang memang mereka pesan seperti teman-teman kita, kolega saya, mereka mungkin hanya by order aja. Nah, otomatis kita harus membuka nih yang retail sendiri. Target market kita kan retail itu kan bisa pesan 1, 2. Kadang-kadang kan orang kalau mau pesan catering harus yang minimum order 50, 100. Tapi kalau retail kan bisa 2, 3, 10, 5 semuanya kita bisa buka. Dari ini sudah buka 24 jam. Dadakan betul. Dinarongan mah tahun pemilu 2024 bakal ngarojong makalananana bisnis kuliner kalauan omset ngajaul tepi ka 70% batan sasari. Budi Hartati, Bandung TV.